Siap. Sampurasun ye. Ieu Abah Uti si Raja Batu nuju sareng linggih katen Ma Atep silaturahmi ye. Sadayana ye ti komunitas-komunitas sadayana. Keluarga TikTok ti Abah sadayana ye nuju nganjang Abah teh ka dieu silaturahmi ka Ma Atep. 3 tahun teh ka dieu. 3 tahun Abah teh lamun teu lepat malah aya 3 tahunan mah. Moga-moga cing aya dina kasalamatan ngurus rahayu berkah salamet ieu sareng Ma Atep sadayana nya keluarga besar ieu Mang Atep. Abah Uti nuju di wewengkon Mang Atep. Kaunikanana ieu. Urang Sunda teh leres-leres ieu mah kasesundaan teh ieu mah lain bobohongan tuh. Segala rupi aya tuh. Tah kitu sadayana ieu urang budaya teh leres-leres ieu mah budayana teh weuh ieu mah. Mewah ieu mah ieu mah Atep ieu. Dina kacapina aya segala rupina aya. Aduh bagja ieu mah Atep. Tuh segala rupi kasadayana ieu keluarga TikTok Abah Utis nuju di Majalaya kampung naon ya Mang Atep? Kampung Cibunar. Cibunar nuju di Cibunar, Ibun ieu teh. Aduh asa gagagas, asa waraas Abah teh nya. Jeung ieu nepangan Mang Atep tos lami 3 tahunan aya langkung mun nyata kitu teh. Kantun ieu we ieu tuh. Mang Atep teh apal Mang Atep nya sadayana ka Mang Atep mah. Keluarga besar ieu di Cibunar. Sadayana. Tadi nuang kulub enog. Muhun tuh aduh ieu tingali itu Abah Utis tingali itu. Jadi wan orai boy kakulon. Heeh. Keur makan orai. Oraina segala eta nama ya. Komplit tuh boy ka ditu boy. Kakulon tuh.